Bismillahirrahmanirrahim. Herpin. Hiji, coba tulis bet ke-15. Soalnya kurang. Tina. Tina matan al-Jazariyah. Wa nunu min tarafihi tahtu ja'alu wa ro yudani hili dhuhrin adkholu. Kedua, diiktilapun ku sebarang pendapat arimah horijul huruf. Kutilu pendapat sebutan jung dalilna. Hiji ayat no 17 nyata Imam Ibnu Jazari. Bener no 17 teh Imam Ibnu Jazari, tapi maksud nama Imam Khalil bin Ahmad. Amma man ja'ala sabata asyara fa ja'ala fil jawabi makhrajan wa fil halqi salasata makhrajan fil lisani asyaratan wa fil sabataini itsnaini wa fil khaisumi wahidan. Dua ayat 16 Imam Sibawai. Imam Sibawai teku sinnya bisini labisini. Sin, coba ditinggali deh di kitabna. Amma man ja'alah sitata asyara askotul jawfa wa faraka hurufahu fa ja'alal alifa min aksul halki wal ya'a min wastilisani wal wawa min asyafatain. Dilu ayat 14 Ibnu Kisan sedang Imam Al-Farouq. Amma man ja'alah urbata asyara askotul jawfa kasibawaihi bisini kasibawaihi wa ja'ala mahurijal lisani sama niatan bija'li mahurijalami wa nuni waru'i mahurijan wahidan. Opat naon anu dimaksud ku lafal yahtaruhu di dia butuh alifnya yahtaruhu di nabit mahurijul huruf albet bahwa jumlah mahurijul huruf teh ihtilaf di ihtilaf pun kutilu kawal. Jadi maksudnya yahtaruhu teh 17 sote hasil seleksi tina sababara pendapat tegasna mah tilu pendapat. 5 saanu berpendapat bahwa huruf lam kaluarna tina tungtung leta Imam Ibnu Kisan sering Imam Al-Faro genap naun sababna sabab lam nun jung roh di jian sama roj nyata tina tungtung leta. 7 ayo sabar aja faedah sifatul huruf sebut nomor 7 soal naun waya nukudu dipersiapkan dina likarek ngebahas bet sifatul albet faedah sifatul huruf bebagian sifatul huruf bebagian sifat asliyah faedah tuhu aksamu sifat aksamuhu jeung aksamu sifatil as lihat tidak 8 ayat sebarah hiji faedah sifatul huruf sebutan ayat tilu hiji tamizul hurufil mustarikati kurang titiknya mustarikati fil makhroji dua marifatul kawiyi minatai fil ya'lama ma yajusu ayud gomu wa ma la yajusu tilu tahsinu lafdil hurufil muhtalifatil mahoriji. 8 ayat sebarah hiji sifat anu ngabuhan lawan ayat 5 jeung lawan 5 jadi 10 naon bedana sifat asliya jeung ari dia ari sifat asliya mah sifat anu misti ayana dina huruf ari sifat ari dia mah sifat anu timbul tawa cabang tina sifat asliya tur eta sifat ari dia henteu misti ayana dina huruf henteu misti ayana dina hiji hurufnya. Henteu misti ayana dina hiji huruf. Dari dina huruf mah misti kan, hurufna beda-beda berarti henteu misti ayana dina hiji huruf. Beres Dede Herpin.